Wilujeng enjing pemirsa, tumpang dia dina acara warta di sekolah. Dina warta dinten ieu urang bade ngajelaskan ngeunaan program Si Palawa akan napi sistem informasi pelajar Pancawaluya diterapkan di sekolah bikin ngebentuk karakter siswa. kanggo langkung jelasna urang langsung ke reporter di lapangan. Si Palawa merupakan program pendidikan karakter anu miboga tujuan pikeun ngabentuk siswa sakan langkung disiplin, tanggung jawab, sareng miboga sikap anu hade tina kahirupan sapopoe. Program ieu melarapkeun nilai Pancawaluya nyaeta cager, dager, bener, pinter, sareng singa anu diterapkeun dina lingkungan sakola. Pikeun terang langkung jelas ngeunaan pangaruh si Palawa. Reporter parantos ngawawancara salah sahiji siswa di sakola. Wilujeng enjing pamirsa, kiwari abdi sareng salah sahiji siswa SMA Negeri Salapan Cirebon kanggo ngawawancara ngeunaan program Si Palawa anu aya di sakola. Sareng abdi Zia jeung abdi Azra, langsung wae urang naroskeun ka siswa. Oke, pertama-tama perkenalkan heula namina. Nama abdi Hilmi. Nama abdi Aldo. Oke, jadi naon nu anjeun rasakeun saanggeus aya program Si Palawa ieu di sakola? Sanggeus aya Si Palawa, abdi panten langkung disiplin sareng langkung tanggung jawab dina kahuripan sapopoe di sekolah. Naon wae sih paruban anu paling karasa ku anjeun? Abdi janten langkung tepat waktos, langkung rajin diajar, sareng langkung ngajaga kebersihan lingkungan sekolah. Amun menurut anjeun Si Palawa teh penting henteu sih amun diterapkan di dunia sakola ieu? Nuhun penting pisan sababna tiasa ngabentuk karakter siswa supaya henteu ngangukur pinter tapi miboga sikap anjeung ade. Naon sih harapan anjeun pikeun program Si Palawa ka harepna? Mudah-mudahan Si Palawa tiasa terus diterapkan, sareng ngajadikeun siswa langkung disiplin sareng aktif dina hal-hal anu positif. Hatur nuhun kanu Aldo jeung Hilmi geus ngeluangkeun waktuna saeutik. Sami. Eta tadi warta ngeunaan program Si Palawa di sekolah. Mugia program ieu tiasa masihan pangaruh anu positif kapikeun para siswa. Atur nuhun, parantos nyaksikan. Dugi pendak dina warta salajengna. Terima kasih.